hate seueur kasalahan, seueur dosa, seueur paniatan-paniatan nu kurang sesuai, eta oge sami diseuseuh ku ayana tobat. Ari kitu hate sok kotor. Osok hate oge sok kotor. Seueur kareteg-kareteg, seueur paniatan-paniatan anu kirang sesuai, seueur naon kawajiban-kawajiban anu di naon ngaranna teh? Tamoler, tamoler ngertos teh? Ah, ditoler-toler, artinya bahasa dia mah ditoler-toler, sapertoskeun hiji paminuju ngaos teh kedah kumaha? Kedah ngadangukeun, kedah ngaregepkeun, terang teu urang lamun keur ngaos kedah ngaregepkeun? Terang, tapi urang terkadang refleks dipaksa. Kunaon dipaksana? Dipaksa mimiti aya info saur ti payun teh, info tina emutan. Ceuk tina emutan teh dina otak, aduh inget deui kamari basa ka sawah rek macul tapi paculna kalah coplok, atawa lamun istri rek babat tapi si parangna teh tinggalun tina otak teh aya. Ceuk otak teh ah ditransfer ya kana hate-hate, hate kamari euy urang tah ngabejakeun kana hate. Engge ku hate teh ngabejakeun deui kana naon? Kana lisan nepi kakeun diobrolkeun anu gigireun. Ceuk anu diobrolan teh nu gigireun teh ceulina atawa cepilna newa. Aduh biasa seru ieu cerita teh teunya. Ditewa ku cepil, ditransfer kana pikiran, ditransfer deui kana hate, dibejakeun kana hate anu kadituna kulantaran hate mah hiji fokusna ngan kana hiji nya. Al-qalbu wahidun, ari hate teh hiji nya. Lamun teh mah dibere fokus kunu sejen, maka bakal gugur kafokusan kana sejen. Sapertoskeun nuju ngawas asal nama ngaregepkeun tapi gara-gara aya spontanitas harewas digigir anu dugi kana hate, dugi kana mana, dugi kakeun hate teh goyang. Anu ngawas maka kuping, maka kuping. Anu nujulang nuju ngajelaskeun maka kuping, maka kuping. Ngan ka kuping na ngan ka kuping hungkul eta teh ngan dugi kana cepil hungkul nya. Kana hate mah henteu dugi. Naon sababna? Sabab hate tos disibukeun ku perkara anu sejen. Naon we teu kudu caritaan hungkul. Aya di payun pulpen di kieu pulpen teh atawa karpet diopret karpet teh atawa naon we gitu nya atawa kana gelang aduh biasa alus gelang jual we gitu tah sapertoskeun kitu nya. Nu penting hate mah hiji lamun teh mah teu fokus kana hiji nya. Lamun teh mah fokus na kana hiji maka sasesana bakal teu fokus. Fokus kanu nuju nyarios berarti nu sejen teu fokus. Fokus kanu sejen berarti kana nuju nyarios teu fokus. Eta anu dinamian hate. Tah eta teh namina panyakit hate. Panyakit hate mah benten sareng panyakit lohir. Panyakit lohir kakadek atawa titajong pugu panyawatna pugu ubaranunana dibelah dinya. Ari panyakit hate mah teu katingali ngan karasa. Teu katingali ngan karasa. Biasana panyakit hate teh digambarkeun sareng jalmi anu nuju sakit jiwa nya. Jalmi anu nuju sakit jiwa maneh geuning nya henteu urang mah cageur tah nu gaduh panyakit hate ge kitu. Ya mana boga panyakit hate nya meunang maneh teh ieu mah contoh nya teu ka ibu ieu kana meja. Ah mana boga panyakit hatenya teu urang mah tapi nuju ngaos ngobrol wae daek teu daek nya rek nyebat gaduh rek nyebat henteu dina buktina eta teh nuju gaduh panyawat hate. Atawa panyawat hate teh atuh seueur nya ujug ria takabur eta oge panyawat naon. Panyawat hate ah urang mah moal ngaji bongan urang mah geulis engke sok ditarempokeun ku batur tah eta oge sami tarkul amal li ajlinas ting
pedah sieun ditingali ku batur eta oge sami panyawat hate. Ah urang mah moal ngaos, pedah baju urang mah alus wae engke jadi pasirikan batur, jadi we ngadorakakeun ka batur. Tah eta teh gaduh panyawat hate kitunya. Anu sirik mah saha ieu? Batur ieu eta mah panyakit baturnya. Nu penting urang waktos nangawas nyeri ngawas, usahakeun bagian ngadangukeun mah dangukeun, bagian ngaregepkeun mah regepkeun. Masalah napal sareng henteu na, masalah tiasa maham sareng henteu na, eta mah tos sanes urusan urang nya. Sanes urusan nu ngawas. Sabab parentah nage tolabul ilmi faridotun, bahwa nyupri ilmu teh hukumna pardu. Nu pardu teh wajib teh nyupri ilmu ku jalan ngaos. Sanes tiasa nu wajib teh tapi naon nyupri ilmu. Nah eta panyawat hate. Kunaon ubarna atuh panyawat hate teh? Dipayun tos nudugikeun sababara hiji sababara kali ngan diantawis ubar panyawat hate teh nya eta tobatnya. Tobat teh ringkes nama sanes kieu tobat teh nya. Ya Allah bari kikieuan di kamar nyaliranya. Hampura dosa abdi ta. Eta ge memang diantawisna ritual atawa tata cara tobatnya. Bisi rewas mungkin ritual, ritual teh tata caranya praktek. Ta, ngan anu jelas tobat teh nya eta bang balik pikir. Kumaha bang balik pikir teh? Lamun anu ngarasa luhur dikahandapkeun heula. Aduh jigana bagi urang panghalus na iya di iya. Ta eta teh kahandap gendela. Jigana tiung urang teh panghalus na di iya teh kahandap gendela. Ta eta teh ngarana tobatnya. Ta naon kitu fungsina tobate? Ari tobate miftahun kuncinya. Tobate kunci. Kunci pikeun naon? Likulli ibadatin. Pikeun saban-saban ibadah. Ari ngaos ieu termasuk ibadah sanes. Ibadah sabab ngaos teh mangrupakeun hal anu wajib nyupri ilmu. Ibadah moal bisa lancar, kadituna moal bisa diterima lamun teu aya kuncina. Kunci lomari onaman bisa didobrak lomari naknya, beda jeung ibadah. Ibadah bisa jadi sae, bisa jadi diterima lamun aya kuncina. Kuncina teh naon? Tobat. Sadaya nu tos kaluhur perasaan ujub, perasaan ria takabur dikahandapkeun heula. Da terkadangnya sok kaganggu wae urang teh lamun nuju dangdan. Ia maka bayang naknya upami lepat hapunten da ari pameget mata radangdan asal nerap we ieu ge meunang maksa. Akhirnya keur dangdan teh ieu bulu panon asa alus-alus teuing bari ngajak sok darangdan tara sok lami tara tergantung kebutuhan eta mah nya. Tingali ieu teh asa rada gaya nya. Komo mun ngangge naon tuh tara paling kan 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 kitu nya tuluy lamun make up ngangge ditapelkeun biasa rada pantes atawa ngangge nememe naon meser sendal gaya nememe meser naon kerudung pengkerna ge naon naon pengkerna sok aya ning aya hurupan. Apang karena denai gitunya. Asa sae ieu teh nepi kakeun keur liwat ge tadi kibring-kibring da hoyong katingali. Tah, sanes ngingange kerudungna da ari naon bersolek teh kedah nya anu nging mah hatena dikaluhurkeun. Tapi hatena kedah dikahandapkeun heula. Da teuna naon sagala diangge anggean pangsaena acu pangsaena kerudung pangsaena sendal pangsaena
bisa jadi ibadah lamun hatena henteu diluhur. Maksud henteu diluhur teh kumaha? Henteu asa nya. Da ari ngaran-ngaran asa teh capek nya eta teh.